شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bismillah selaning pangaring catur muruga praning rahayu ganjaran jatining bangsa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samaratir rizqa qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubi mutasyabiha wa lahum fiha azwajum mutahharatu wa hum fiha khalidun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Yang kami hormati Al-Mukarram Al-Ustadz Ridha Miftahul Alim SHI, SPDI, MMPD dari Tanjung Siang, yang insya Allah beliau akan mengisi acara tausiah pada kesempatan malam hari ini. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu punten dibandingkan assalamualaikum. Ini dia apa gitu? Tanda bukti umat Islam tidak bangga dengan keislamannya. Kenapa dengan mengatakan kalimat punten? Nah saya kalimat punten saya. Nah sopan kalimat punten sopan. Apakah memiliki etika? Secara kebahasaan Sunda, secara kebiasaan Sunda, payus jeung pantes papangih ngucapkeun ayeuna di saat lebat, di saat kahiji bumi, kahiji warung nyebutkeun punten. Anu jadi masalah nama, apakah ada nilai ibadahnya? Setiap gerak dan langkah orang sadayana kudu jadi bernilai ibadah. Tong aya satu kata pun anu keluar tina lisan orang taya kajabi kudu bernilai amalan sholihan. Wah sakitu kunaon ayeuna papangi antara asup ka hiji warung teuing nyebutkeun assalamualaikum lebih utama karena sebahagian umat Islam tidak bangga lagi dengan identitas keislamanana. Maka sok ucapkan nu kaduana kalimat salam di antawis urang sadayana itu seringkali dilalaikan. Papenak di jalan, hey kamana, hello, say hello, apakah buka tidak boleh sahanu nyarek. Isuk-isuk papangi ibu bisik rekedit kasawa good morning dengan naon? Pantes ibu-ibu mawa kored atau mawa congkrang atau mawa pitanureun ini kasawa papangi di jalan good morning. Daya salah, nah. Aku agama kita disalahkan. Da antum a'lamu bi umurin dinakum di saat ayeuna, tapi di saat menginginkan bentuk nilai ibadah, kenapa tidak? Sanajan papangi digalengan, asabtu assalamualaikum. Berarti umat Islam sendiri tidak bangga dengan identitas keislamannya. Abi yakin seyakin-yakinnya kalimat itu dicontohkan Rasul bukan dengan tanpa alasan yang jelas, memiliki makna yang sungguh luar biasa.
Kalimat assalamu, keselamatan. Abdi membaca dalam tafsir hadis, ternyata bukan hanya keselamatan di dunia, keselamatan di dunia wal akhirah, diselamatkan dunia dan akhirat. Nu kedua, assalamualaikum warahmatullahi, dan rahmat Allah akan mengalir bagi kamu yang di saat bertemu dengan mengucapkan kata salam. Wa barakatuh, dan Allah akan berikan keberkahan, ziyadatul khair, Allah tambah kebaikan, ilmunya bermanfaat, keberadaan dirinya bermanfaat bagi orang lain. Khairun nas anfa'ukum linnas. Tawakuf sageng-agengna. Abdi dikersakaken bade angkat di Tanjung Siang. Kirang langkung ka dieu pangitan aya sekitar 70 kiloan. Kira di Subang dugi ka dieu aja 30 kilo. Kirang langkung 25 kilo. Abdi ti ditu ti Tanjung Siang ka Subang 40 kilo. Jadi sabaraha? 65 kilo. Di bumi dikersakeun dengan ngadongkapan pun biang heula. Nih nyungkeun ti doana. Sejak angkat bade ka mana? Nepangan wargi-wargi di Benong Tengah. Sejak bade ngadugikeun 1 ayat 2 ayat. Balighu anni walau ayat. Abdi ngadugikeun di doana ini mangga assalamualaikum. Padahal bisa jadi dina takdir Allah abdi di jalan kudu kecelakaan. Tapi karena asbabnya mengotakkan assalamualaikum dan dijawab kupun biang waalaikumsalam, abdi begitu yakin dengan sebuah hadis, ada kalimat la yaruddul qadara illa doa, tidak ada yang bisa merubah takdir kecuali doa. Di saat abdi kecelakaan, mungkin Allah takdirkan di perjalanan badai cilaka dengan kalimat assalamualaikum, keselamatan kanggo pun biang sakulawargi sadayana nu aya di bumi. Taur anjeunna waalaikumsalam, keselamatan keur anjeun rek ini ka Benong Tengah. Mungkinkah nu tadina cilaka Allah gantikan dengan keselamatan? Besar kemungkinan, karena kalimat itu bukan kalimat biasa, tapi kalimat doa. Maka nitip kanggo urang sadayana, satu, bangga dengan kalimat itu. Nu kaduana tong diheureukeun jeung tong disepelekeun. Kom, lekom, aya nu kitu. Tan, lekom. Cing, menakan dina tafsir kalimat mikum naon artina. Teu aya. Mulailah berislam dari hal-hal yang kelihatan sepele tapi menjadi luar biasa. Tong dianggap sepele kalimat assalamualaikum. Dan yang paling utama bukan musafahahnya, idza taqiyani, bertemu kedua orang muslim, bukan permasalahan musafahahnya, tapi yang paling utama adalah diucapkan kalimat assalamualaikum. Punten-punten jamaah nu aya di palih ieu dikersakeun ku pun lanceuk dipingkeunna. Asap teu mun papenak jeung budak nu umur 4 tahun. Assalamualaikum. Mana contoh dari orang tua ini? Mana pembiasaan yang diajarkan Rasul? Mana sunnah? Bukankah absus salam merupakan sunnah yang diajarkan Rasul 1400 tahun yang silam? Maka mungkin di lisan anak terbiasa mengatakan assalamualaikum. Dan orang-orang yang mau mengkaji Quran sunnahnya pun tidak mau mendakwahkan assalamualaikum supaya terbiasa berada di telinga anak dan mereka benar-benar latah dengan mengucapkan assalamualaikum ketemu siapapun. Tanya nama di Tanjung Siang, Papa ngita lain mengucapkan assalamualaikum. Ngit, kemana sih itu? Kan kalimat aja no, gogak-gogok terus babari pisan budak eno. Oh si anjing aing bagong, si anjing aing bagong. Kenapa? Karena kita orang tuanya, kita orang-orang yang telah lebih dahulunya tidak pernah, jarang sekali sebahagian orang tua yang jarang untuk menyampaikan dan membiasakan. Maka Rasulullah Abi menakanina hadis, Rasul bertemu anak kecil pun beliau mengatakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seberapa sering orang sadayana ketemu dengan anak? Ujang, Bapak mawa anu, bukan kalimat ujang mawa anu. Dahulukan ucapan assalamualaikum warahmatullahi, karena ini adalah kalam doa, bentuk kalimat doa yang akan dengan harapan besar membawa keselamatan urang cenah dunia wal akhir. Kahartos ibu? Sakit ibu kahartos? Terus kita belah ikarti mengaji. Nyapan ngaji mah asal kaharti atuh.
Nu kahiji, nu kadua kata acan abdi ngadugikeun saperkawis keterkaitan masalah ayeuna keberadaan berumah tangga. Kunaon atuh umat Islam teh maka nyebut kumpulan itu disebut pengajian. Kumpulan itu disebut pengawasan. Cek urang Tanjung Siang lima kalimatna pengajian jeung pengawasan teh lainnya ari ayeuna harga cengek aya pangajina. Nya kitu sanes. Nu kadua lain bener ayeuna harga cengek aya pangawasna berarti sesuatu yang berharga. Disebut aya pengawas jeung aya pangaji lain barang murah omok murahan nu gede ajen darajatna. Makana kana perkara-perkara nu gede ajen darajatna teu kabeh jelema bisa ngapemilik lain teu hayang hanteu boga pamelina. Da lain teu hayang jelema ini ka pangajian teh, tapi motivasi kana ka pangajianana naon nu jadi asbabna karena pemahaman tentang agama yang kurang maksimal. Ikhwatul iman rahimakumullah. Kalajengkeun. Abdi maos tina salah sawios penjelasan Qomus Gharibul Quran. Syekh Ar-Raghib menjelaskan nu namilah hidayah anjeun mah nyebatkeun punten bilih benten anu diaos ku abdi sareng ku jamaah sadayana. Syekh Ar-Raghib menyampaikan nu namilah hidayah terbagi terhadap 4 bagian. Nu kahiji disebutkan nyusul anjeunna hidayatul jasad wal aqli, ini disatukan. Manusia diberikan tangan, ini memiliki hidayah. Kaki juga termasuk bagian daripada hidayah. Termasuk punten dina kulit sok aya perasaan panas dan kerasa perasaan tiis. Mata kerja jelema-jelema anu cicing di daerah genong, alah, nah itu mana panas-panas deui. Ciri bukti hiji jelema sehat, nu kadua boga hidayah. Kabayang teu boga awak teu diberi rasa panas. Jeung teu diberi rasa tiis. Dia keur kumaha? Tiduruk usana panas moal. Cicing dina kulkas tiis moal. Moal apa teu boga rasa? Punten heula, untung teu kagaduhan rasa. Untung eta teh hidayah. Itu untung diberikan hidayah. Sok kabayang mun ibu ajeuna tadi pasien ku Allah rasa nuang sengek lada moal nyeri batang moal ada rasa nyeri negawa apaan rasa karaos nikmatna moal nikmatna sengek karaos moal nikmatna es karaos moal itu adalah hidayah yang Allah berikan kepada kita. Dan itu bukan nikmat yang kecil, nikmat anu kalintang luar biasa agungna. Hanya Allah lah yang memiliki nikmat itu. Jadi, nu kadua termasuk juga akal dirauna, itu pun hidayah. Dengan akal manusia membedakan mana hak, mana batil. Bisa memahami Al-Quran dan Sunnah. Tapi kamu jalmi-jalmi nu mapah di sisi jalan bari tengah ngeraksukan. Lain tebogaan akal, tapi anjeuna tengah gaduhan akal sehat. Akal naya cuman tidak berfungsi. Sok disebat namina ODGJ, orang dalam gangguan jiwa. Bisi aya begitu soream salat, tinggal minta ke Allah gitu. Ya Allah, abdi begitu soream salat, jadi kenapa abdi nu gelo? Diwajibkan mah? Tidak ada kewajiban. Hiji, bahwa jasad dan akal itu merupakan hidayah yang agung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabayang, jalmi pamit dari pasien ku Allah rasa lapar, eta termasuk hidayah. Kabayang, upami ajeuna pangersa kilancet kang nana, ku Allah tadi pasien rasa lapar. Untung rugi. Kira-kira, mun tadi pasien rasa lapar kumaha kalasana? Tuang, tetuang saminggu, lapar moal. Moal, nasomna. Darasa teu aya nganyaho kula hek. Tidak aya sinyal, tidak aya petunjuk yang mengarahkan bahwa asupan makanan sudah kurang. Termasuk rasa haus pun itu adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabayang kami tadi pasien haus, jalma terbiasa ngerasakan rasa haus. Oh, asupan minuman sudah berkurang aya dina badan. Itu pun hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hidayah yang kecil, tapi hidayah yang besar. Nu kahiji, nu kadua,
sok disebat namina dina kitab dina Qomus Gharibul Quran Syarabid mengatakan hidayah nu kadua disebutkan hidayatul irsyad, petunjuk yang dibawa oleh para nabi dan rasul untuk masing-masing umatnya. Maka punten kolot baheula sok nyebutkeun kun aki nyebutkeun eta kalakuan kitu teh jeung ibadah kitu teh eueuh dina buku rusdina ya. Bukan tos ngadangu kalimat eta. Arusti artinya petunjuk. Syekh Ar-Rabi menyebutkan eta teh memahami Al-Qur'an dan Sunnah itu adalah memahami hidayatul irsyad namina. Nu kahiji mah tinggal disyukuri, tinggal dinikmati dan benar-benar digunakan hidayah nu kahiji tanpa perlu diminta. Hanya minta penjagaan. Nu kadua, nah kondisi nu kadua disebut hidayatul irsyad, itulah ketentuan-ketentuan yang dibawa oleh para nabi dan para rasul untuk disampaikan kepada umatnya. Wabil khusus Al-Quran dan Sunnah yang dibawa Rasulullah untuk disampaikan kepada umatnya. Nukitu disebut namina hidayatul irsyad. Pamikmah abi tiasa nyanak pangitan cariosan pangersa Allahu yarham al-Ustad Aceng Jakaria mantena mengingatkan nu disebutkan hidayatul irsyad nu aya dina agama disebutkan ad-dinul Islam. Definisi saur anjeuna ad-dinul Islam ma wada'ahu Allahu fi kitabihil hakim wa sunnati nabiyhi minal awamiri wan nawahi wal irsyadati limaslahatil bashar dunyahum wa ukhrahum. Tah nu kadua eta mah bukan datang dengan sendirinya tapi wajib dipahami. Maka datanglah ke tempat pengajian-pengajian tiada lain untuk mendapatkan pemahaman tentang isi kandungan Al-Quran dan Sunnah. Daek te daek, hoream te hoream, wajib diteangan. Sabab dungarana hidayatul irsyad moal datang dengan sendirinya langsung asup karena otak manusia kecuali para nabi dan para rasul yang Allah hujamkan kepada hati mereka dan ke dalam otaknya. Rasul langsung diberikan kepahaman, Allah langsung menghujamkan wahyu ke dalam otaknya. Rasul diberikan kepahaman, tapi kanggo urang sadena makana adanya pengajian di mana-mana tiada lain adalah untuk memahami yang disebut dengan namanya hidayatul irsyad. Sapa menak abi itu dina kitab Qomus Gharibul Quran Syekh Ar-Rabi menyampaikan. Nah, anani anu jantan perkawis sakumaha anu anak kadugikeun tadi dina Al-Qur'an. Terkait dengan urusan pernikahan. Kenlah ari urusan pernikahan masuk disebutkan urang binong jeung urang Tanjung Siang sok disebut panganten segala rupa. Nya kitu sanes? Nya cenah. Kan eta teh bahasa Sanskerta panganten teh cai panganten teh cenah tina pang. Di pang teh naon? Nya eta papang. Eten teh naon? Eten teh lamun iya jeung nun. Naon? Al maftuhu qoblal ya wal maksuru ma badaha. Eta teh biasana nuduhkeun kana dua ten muslimun muslimain mukminun mukminain imamun imamain. Nah, jadi NN kita harusna dua. Jadi panganten teh harusna pang teh papang ai ten teh duaan. Nah kitu apa. Tapi dia sanes eta di maksudnya. Dina sanes eta di maksudna katanya. Cenah abah ge beuki kolot teh cenah ieu teh panganten teh cenah abah teh kawin teh beuki dia teh beuki tumakninah teh naon syukur abah nya beuki kolot teh asa beuki tumakninah abah naon tumakninah teh cek abah definisina abah masakannya hau teh kitu we cenah tumakninah teh tumpak nini ngeunah asa niseh atuh cek emak teh sarua emak ge beuki kolot teh alhamdulillah sakinah cenah sanajan jeung aki-aki ge ngeunah tamaku. Ikhwafillah rahimakumullah. Terkait dengan ayat anu tadi didugikeun tina surah Toha. Kan harapan disebutkeun ayeuna pernikahan teh dua insan yang telah melakukan sebuah bentuk perjanjian yang sangat suci, perjanjian yang sangat kuat. Dokter sebutkeun ayeuna misaqon ghalidha teh nya. Tiada lain untuk mendapatkan kebahagiaan.
Sebahagian manusia mengatakan bahwa bahagia berada di dalam kesuksesan dunia. Dikala sanes kebahagiaan lain aya dina harta anu loba. Lamun kebahagiaan ternyata aya dina harta anu loba, dipastikan korun anu paling beunghar, nu paling bahagia hidup di dunia, tapi kenyataan korun anu paling sangsara di dunia dan akhirat. Lamun jabatan jeung pangkat bener anu ngajadikeun ngadatangkeun manusia bahagia, pasti nu ngaran Firaun hirup nu paling bahagia dunia dan akhirat. Ternyata di dunia sengsara, di akhirat paling celaka. Jadi ternyata kebahagiaan lain aya dina harta anu loba, lain aya dina jabatan jeung pangkat anu luhur, tapi kebahagiaan berada di dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana supaya orang menang ridho Allah Subhanahu wa taala? Maka tina definisi agama anu tadi disebutkeun ad-dinul Islam, ari disebutkeun agama Islam teh huwa nyaeta ma wada'ahu Allahu, segala macam apapun yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala di kitabihil hakim, di dalam Al-Qur'an yang penuh dengan kebijaksanaan. Kenapa disebutkan Al-Quran penuh dengan kebijaksanaan? Bagi orang yang beriman kepada Al-Quran, maka tidak akan pernah mengambil kecuali aturan yang terdapat di dalam Quran dan hadis. Tapi jalma-jalma anu teu yakin kana Quran menganggap Quran tidak bijaksana. Buktosna naon? Sebahagian umat Islam membagikan warisan tidak sesuai dengan ketetapan Al-Quran dan Sunnah. Mereka banyak yang dibagi rata, teu adil Al-Quran, teu bijaksana Al-Quran. Maka orang yang mencoba menyebutkan Al-Quran tidak bijaksana, Quran tidak memberikan keadilan, dipastikan orang yang akan merugi dunia dan akhirat. Maka disebutkan di dalam Al-Quran, waman a'rada an dzikri, sing saha jalma bentukna sahawai, mata ngagunakeun bentuk man sahawai jelmana rek beunghar, rek miskin, rek pejabat, rek rakyat, rek kopral, rek jenderal, rek gubernur, tukang bubur, tukang bajigur, tukang cikur, kabeh kasebutkeun jelema salami memiliki keimanan, dipastikan akan bahagia. Man a'rada, tapi sebaliknya waman sing saha jalma a'rada anu berpaling. Menakan dina tafsir Ibnu Katsir mah orang berpaling dari ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Orang berpaling dari Al-Qur'an. Tadi Al-Ustaz nyebatkeun alhamdulillah murang kali nu yuswa sakitu ngaos Qur'anna sae kabina-bina kumaha ari kondisi urang. Maka Ibnu Qayyim menyatakan orang yang disebut berpaling dari Al-Quran, satu yang mengaku muslim tapi tidak mau belajar membaca Al-Quran, maka terkategori orang berpaling dari Al-Quran. Ada kewajiban kalau orang sadayana ngaku iman karena Al-Quran, iman karena kitab-kitab Allah, ari buktina punten saageng-agengna, punten saageng-agengna. Yakin sadayana nu hadir di dieu tiasa maca Quran. Oke, diyakinkan tiasa maca Quran. Kenging teu sadinten sadayana, sadinten sawengi sajuz. Henteu. Atau sugan setengah juz sadinten sawengi kenging. Sing pembuktian iman kana Quran teh mana? Pembuktian kecintaan kepada Quran teh mana? Pan disebutkan dina sebagian bentuk istilah man ahabba syai'an tasira dikruhu. Barang siapa yang mencintai sesuatu banyak menyebutkannya, ada bukti cinta kepada Al-Quran, maka banyak membacana. Punten-punten zaman abdi kapungkur 7 SMA lamun datang surat ti kabogoh. Punten-punten aya surat. Maka ning sengit amplopna aya gambar eceng kan gitu segala macamna. Apakah cukup membaca satu kali? Henteu, baca deui dari sengit tuna di luhur deui, penasaran ke dibaca deui. Tapi kalau itu 10 kali, satu kali baca itu surat ku cinta-cintana pada cintana ka jelema, tapi ngalangkungan surat na eta sering dibaca.
Maka mudah-mudahan sebagai tanda bukti kecintaan kita kepada Allah, maka sering membacakan kalam-kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali deui, osok kenging sadinten sawengi sajus. Oke, iya tuh. Ibu gaduh HP pintunya? Ya, oke HP. Get dibuka. WA. Aya pesan 10 nu dibaca sabaraha 10-anana. Mun aya pesan 20 sabaraha dibacana? 20 dibaca. Mun aya pesan 100 nu dibaca sabaraha? Sebutkan ibu tukang dagang, dagang sebelah. Aya orderan 2 nu dibaca, orderan sabaraha? Mun aya orderan 50 nu dibaca sabaraha? Mun orderan aya 500 dibaca sabaraha? Pesan dari Allah jumlah suratnya 114 surat. Berapa surat yang satu hari satu malam kita baca? Orderan dari Allah. Yang menjadi pertanyaan kita, sejauh mana kecintaan kita kepada Al-Quran? Bahasa abdi nu paling rendah, baperikeun teu kabeh jelema bisa nafsirkeun Quran atuh maca-maca lapadna. Sampai disebutkan kalimatnya wa ta'abudu bitilawatihi, macana hungkul bari can ngarti jadi nilai ibadah, komo bari ngarti diamalkan bari didakwahkan. Itu yang luar biasa. Atuh paperikeun ngarti kana tafsiranna henteu, ngarti kana maksud jeung tujuan henteu, atuh maca-maca lapadna. Sanggup teu setiap ba'da salat nyempetkeun waktu ayeuna sugan 10 menit. Gaduh waktu teu sabada salat 10 menit. Gaduh tiasa mun maca Quran 10 menit pada salat. Pada duhur 10 menit. Pada asar 10 menit. Pada maghrib 10 menit. Pada isya 10. Subuh mada sase tambahan 20 menit. Jadi sabaraha? Sabaraha? 60. Osok nyempatkan waktu 60 menit untuk berinteraksi dengan Al-Quran. Sakadai, osok sengaja menyempatkan waktu ke Al-Quran, dihajakkan waktu, dipisahkan 60 menit untuk interaksi dengan Al-Quran. Osok. Mana kecintaan kita kepada Al-Quran? Caritana memahami Quran Sunnah. Qurannya sendiri tidak dibaca. Quran Sunnah bukan label, bukan gaya, bukan style, tapi itu adalah prinsip hidup kita dan keyakinan kita hanya bersumber dari Al-Quran dan Sunnah. Itulah yang akan datangkan kemaslahatan. Maka di bagian definisi akhir, Al-Ustaz Aceng mengatakan limaslahatil bashar dunyahum wa ukhrahum, dengan memahami dan berhukum kepada Al-Quran dan Sunnah yang sahih. Untuk apa? Limaslahatil bashar, demi kemaslahatan manusia. Kapan? Dunyahum, dunia mereka, wa ukhrohum, dan akhirat mereka. Maka buktikan. Ibu osok sugan sekali-kali bapak ngajak ka dieu. Bapak lain teu yakin di pasantren sok maca. Bapak lain teu yakin di MD lain tara maca. Sekali-kali mah saminggu sekali otok osok teu ngetes bacaan Quran budak. Yakin benerna? Sekali-kali coba. Sebagai tanda bukti realisasi tina pelaksanaan ayat ku angkusakum wa ahlikum naro. Jaga diri anjeun, jaga keluarga. Termasuk abdi pernah menyampaikan oge dina waktos ayeuna ngaos di wilayahan panginten. Kan di mana tuh teh? Di Mayangan. Kalimatna ibu kantos teh ningal kondisi wudu budak jiga kumaha. Pernah penasaran teu? Ka dieu, mamah hoyong apa? Ting sok wudu, hoyong ningali mamah wudu na tos laras acan. Pernah penasaran? Banyak yang tidak pernah penasaran dengan keberadaan anaknya. Ningali matematikana, nilai sabaraha, ningali bahasa Inggrisna, ningali anuna. Apakah pernah ningali ngecek ayeuna sok wuduna mamah regreg ningali wudu geus kitu? Pastikan bener teu wuduna sesuai dengan Al-Qur'an dan Sunnah. Cocokkah dengan ayat idza kuntum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bah? Cocokkah dengan Al-Qur'an?
Tingali definisi dina hadisna, kumaha keberadaanna, bagaimana kaifiat Rasul yang diajarkan kepada para sahabat. Sudah samakah anak kita dengan wudhu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Sekali lagi, Quran Sunnah bukan hanya sebatas lifestyle, gaya hidup, tapi prinsip hidup kita di keluarga. Maka pastikan sekali-kali macing ageng kepanasan. Abdi sok penasaran, sok wudhu. Abdi hoyong apal, wudhu ciga kumaha. Wudhu penasaran. Ting pernah apa tina surat tahun ayat sabaraha. Ajarkan sekalian. Tah ieu teh ayatna tina surat Al-Maidah, ayat sekian, ieu penafsir tah hadisna ieu segala macamna. Anak akan teguh dan yakin benarnya Al-Qur'an dan Sunnah. Pastikan anu kaduana, ibu kantos teu ngetes dan bapak. Sok hadir, mama hoyong apal, umi hoyong apal, bapak hoyong apal. Bacakan doa istiftah. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adda bainal masyriq wal maghrib. Allahumma nakini sampai tuntas. Mungkin tuh anak macana Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya. Sami tuh kalimat Allahumma ba'id baini dengan Allahumma ba'id baini. Sami tuh hartosna. Kita kan jadi berbeda. Anak kudu bener-bener ting tajwid. Setiasa itu, dah baca Quran tidak benar tajwidnya, tidak benar makhrajul hurufnya, menjadi bermasalah. Rabbil alamin dengan Rabbil alamin, apakah sama Rabbil alamin dengan Rabbil alamin? Itu berbeda. Sekali lagi, kembali kepada prinsip hidup kita bahwa Al-Quran dan Sunnah bukan hanya slogan saja, tapi pastikan bahwa hidup kita, aktivitas kita, denyut nadi kita, keyakinan kita itu benar-benar sesuai dengan keberadaan Al-Quran dan Sunnah yang sahih itu sendiri. Widikanu tadi, bila ternyata manusia mencoba untuk berpaling dari Al-Quran, maka Ibnu Qayyim mengatakan satu yang dikatakan berpaling, umat Islam punya kewajiban untuk belajar Al-Quran. Daya gengsi nadei, daya gengsi. Kalaupun sudah tua, kenapa tidak belajar lagi Iqra? Ditanya siang dugi ka aya Yuswa, bapak-bapak, tamakub abdi ngadugikeun namina bapak Aca, usia sudah 76 tahun, belajar Iqra lagi. Alhamdulillah 1 tahun sekarang sudah pas, ternyata sudah lancar membaca Al-Quran. Paperiheun abah ngarti kana hartina jeung maksud tujuanna tafsiran apal atuh abah teh maot teh bisa maca Al-Qur'an. Setidaknya ada usaha setiap 1 minggu 3 kali terus menyempatkan waktu 1 minggu. Walaupun tidak 1 minggu 3 kali 3 jam menyempatkan waktu 3 jam dalam 1 minggu untuk berinteraksi dari Al-Quran. Mutalina jim pahili wae jeung ho, nun jeung ba pahili wae, kop jeung pa pahili wae sampai akhirnya benar. 1, belajar lagi Al-Quran. Yang kedua, sudah bisa belajar, kenapa tidak merajinkan membaca Al-Quran setiap hari? Ada saja yang dibaca. Nukatilu na pangintan. Tidak cukup hanya sebatas mampu membaca, memahami isi kandungan Al-Quran. Tidak mampu datangi majelis-majelis ilmu yang di sana dijelaskan Al-Quran dan Sunnah as-sahihah, maksud dan tujuan dan kaifiat cara beribadah kepada Allah. Bunten, 1, bagaimana cara bertauhid kepada Allah, bagaimana cara beribadah kepada Allah, termasuk juga kaifiat salat yang dicontohkan Rasul itu seperti apa. Pastikan, maka orang tersebut sudah dikategorikan mencoba untuk meyakinkan Al-Quran dijadikan sebagai rujukan hidupnya. Apakah cukup? Tidak. Orang yang sudah tahu, maka dakwahkan kepada orang lain yang tidak tahu. Tapi sebaliknya, kami ternyata orang-orang sudah berpaling dari Al-Quran. Surat Toha ayat 124 mengatakan, "Waman a'radu an dzikri," barang siapa yang berpaling dari Al-Quran. Tafsirannya, apakah berpaling secara keseluruhan atau berpaling dari sebahagian saja? Tetap saja sama. Ditanya siang pensenger pisan, ngabagikan warisan, dibagikan rata. Ini tuh bukan bohong. Aya deui nu ngabagikeun anak kieu, dibagikeun ku aturan Islam agunuk, sok urang atur ku aturan Islam, diatur, beres diatur. Nah, ini beres kan nampi jadinya 200 juta, dia 400 juta lalaki, dia 200 juta, dia 200 juta. Tos. Nah, ini terus nampi kan aturan Islam, atau kieu mah urang sepakati sesuai kebersamaan anu tadi teh, ayeuna mah urang bagi rata teh.
Itu terjadi dan itu bukan bohong. 90% ditanya yang terjadi seperti itu. Maka ternyata dakwah Quran Sunnah belum tentu, belum sampai kepada hati mereka, belum menjadikan sebuah bentuk keyakinan. Quran itu adalah sebuah aturan yang paling adil, masih banyak. Maka Abi mencoba sedikit-sedikit menyampaikan. Nah, kekhawatiran yang dia sebut dengan kalimat berpaling dari Al-Quran, apakah berpaling secara totalitas atau berpaling hanya sebahagiannya saja? Bagaimana ancaman bagi orang yang berpaling dari Al-Quran? Keterkaitan bagi yang menikah untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat tiada lain. Maka pastikan benar-benar hidup sesuai dengan ketetapan Allah dan Rasul. Cara berdagang, pastikan dagangnya sesuai dengan ketetapan yang diajarkan Rasulullah. Panser keneh punten, cara bermuamalah itu dugikan punten di antawisna mau ngadugikan di mana-mana ditanya siang. Sebahagian orang aya nukir gaduh sawah 100 batak. Tos kitu cing atulah urang bere modal boga naonnya di dinya abogawe cenah aya sawah 100 batak heuh dia kan atuh akhirnya 10 juta dipasihkan kana butuhan modal sawahnya diambil. Uang nanti sudah ada dibalikan lagi, sawahnya dibalikan lagi, tapi selama posisi uang satu acan dikembalikan, maka tanah digarap oleh orang-orang yang memiliki uang. Bukankah itu adalah riba yang jelas ribanya? Itu terjadi. Kenapa disebut ribanya? Di mana ribanya? Karena memanfaatkan barang orang lain, mengambil keuntungan dari barang orang lain, bukan hanya dijadikan sebagai jaminan saja, tapi ternyata dijadikan sebagai bentuk perusahaan dan mengambil keuntungan. Kan itu tidak jarang hal yang seperti itu terjadi. Iwatul iman. Maka sekali lagi menyampaikan tina surah Toha tadi, barang siapa yang berpaling dari Al-Quran, fa inna lahu ma'isyatan dongka, maka hidupnya Allah akan jadikan sempit. Fa inna, maka sungguhnya lahu baginya ma'isyatan, kehidupan dongka yang sempit. Ibnu Katsir mengatakan, satu sahabat Ali mengatakan benar-benar disempitkan nanti keberadaan di alam kubur, yakni mendapatkan azab di alam kuburnya. Yang kedua, walaupun harta melimpah ruah, jabatannya tinggi, tapi tidak mendapatkan ketenangan hati sampai kapanpun, karena dalam keadaan tersesat tidak mendapatkan hidayatul irsyad dan tidak mendapatkan hidayah taufik. Maka orang-orang yang seperti itu tetap hidupnya sengsara. Walaupun makan apa yang dia inginkan bisa dimakan, pakaian semahal apapun bisa dibeli dan dipakai, kendaraan semahal apapun bisa dibeli dan digunakan, tapi tetap hidupnya tidak akan pernah mendapatkan ketenangan. Ibnu Katsir mengatakan, orang yang seperti itulah yang disebut dengan ma'isyatan dongka. Satu, ancaman bagi orang-orang yang berpaling dari Al-Quran. Yang kedua, Allah sebutkan, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan kami akan kumpulkan mereka yaumal qiyamati di hari kiamat, ataupun yang seringkali disebut dengan yaumul mahsyar. Fa'innal, maunya pertama tadi fa'innal ma'isyatan dongka, yang kedua wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, aku akan kumpulkan mereka nanti di alam mahsyar dalam keadaan buta. Sanajan aja tiasa ninggal, tapi banyak berpaling dari Al-Quran, maka mereka dikumpulkan dalam keadaan buta, benar-benar secara dohiriyah dibutakan. Dan orang itu bertanya, qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Allah, kenapa engkau kami kumpulkan dalam keadaan buta, pada dulu kami bisa melihat. Maka Allah katakan, qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Demikiankah, bukankah kami dulu di dunia mendatangkan kepada kamu ayat-ayat kami, tapi engkau abaikan, engkau biarkan, engkau tidak mau memahaminya, engkau tidak mau mengamalkannya, dan engkau tidak mau untuk mendakwahkannya. Itulah kerugian orang-orang yang berpaling dari Al-Quran.
Maka konsep hidup supaya di rumah tangga mendapatkan kebahagiaan, pastikan sholatnya sesuai dengan ketetapan Al-Quran dan Sunnah. Muamalahnya sesuaikan dengan ketetapan di dalam agama. Bertaninya sesuaikan dengan ketentuan agama. Apapun bentuknya sesuaikan dengan ketentuan Al-Quran dan Sunnah. Bila hidupnya sudah seperti demikian, maka insya Allah akan menjadikan bahagia dunia dan akhirat. Walaupun secara ekonomi hidupnya pas-pasan. Kenapa demikian? Karena Allah tidak pernah memberikan orang itu menjadi yang disebut dengan melarat. Dalam Quran disebutkan agna wa akna. Allah berikan manusia itu agna, orang kaya. Yang kedua akna, hanya sebatas sesuai dengan kebutuhan. Kita sebutkan pas-pasan. Jadi ayah lebih pasihan rizki anu pas sesuai dengan kebutuhan. Ada orang yang diberikan lebih bentuk hartanya. Jadi tidak ada orang yang dikategorikan melarat. Tidak ada. Tidak ada jalmi nu kasebatkeun sangsara hidup di alam dunia. Ku Allah bakal ditutupan pangabutuhna sesuai dengan kebutuhanna. Tapi orang sok ngarasa diri sangsaraan naon sababna? Sabab hirupna lain nuturkeun kana pangabutuh, tapi nuturkeun kana kahayang. Enjing-enjing tuang jeung bala-bala 2 siki, sangu sacukil, tempe 2 siki. Cukup? Cukup. Sakali deui cukup. Kunaon teu ngeunah. Da kahayangna lain bala-bala. Nya. Sabenerna mah punten, tuang sacukil, satengah cukil, sareng tempe 2 siki. Cukup enggak? Cukup sebenarnya. Untuk asupan makanan bisa cukup. Karbohidratnya ada, vitaminnya ada, ya, minum mineralnya ada, kunaon make teu karasan ngeunahna. Teu sesuai jeung nu sangsara hirup di alam dunia teh lain nutupan pangabutuh tapi nutupan kahayang. Geus boga motor NMAX sanajan geus mahal ngan tempo hujan jeung panas kapanasan hujan kahujanan hayang ting boga mobil. Jadi kanikmati motor NMAX teh. Moal nikmat. Makana supaya ayeuna hirup nikmat, maka pastikan kita menjadi orang yang qanaah kepada pemberian Allah Subhanahu wa taala. Cing ngarasa puas, ngarasa cukup dengan pemberian Allah. Bulan sakitu gajina ya Allah, nampi abdi kana sagede titipan ti anjeun. Karena nu jadi capek teh sakali deui lain nutupan pangabutuh, tapi nu jadi capek hirup nutupan kana kahayang. Dalamun ayeuna mikir-mikir pangabutuh mah da ayeuna da ka pangabutuh teh lain sebatas di alam dunia, pan pangabutuh urang teh di akhirat anu paling pokona mah. Lain sebatas ayeuna hungkul di alam dunia, tapi kabutuh anu paling fundamental, pangabutuh anu paling pokok adalah kebutuhan untuk di hari akhir nanti. Tadi kami telepat Ori menyampaikan ada kalimat di surat Al-Baqarah ayat ke-28 kami telepat. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Punten. Hirup urang sabaraha kali? Ibu, hirup urang sabaraha kali? Sakali? Duanya? Cek saha. Hirup urang teh 2 kali, maut urang 2 kali. Ini coba kira nake. Kaifa takfuruna billahi, kenapa kamu sekalian kufur billahi kepada Allah? Wa kuntum amwatan, keadaan kamu sekalian mati. Matinya itu apa? Karena sebelum proses ditiupkan ruh di usia 120 hari. Itu dalam hadis disebutkan kalimatnya. Terkait dengan bab tentang amal itu tergantung akhirnya. Itu kalimatnya. Innamal a'mal bil khawatim. Innamal a'malu bil khawatim. Oke, ini sebutkan kaifa takfuruna billahi wa kuntum satu dalam keadaan mati. Ya, asalna bari urang teh kaayaan ge tina sebatas dalam bahasa Quran disebutkan mimma imahin. Diciptakan dari air yang sangat hina. Aya teu anu diciptakeun tina perkara nu sangat mulia. Abdi kados kadugikeun oge di legon kulon bahwasanya manusia itu dibandingkeun jeung hayam mulia kene hayam bahanna
ibu punten, bapak punten, enjing-enjing, kami aya jalmi anu dagang. Baradaya pihayameun dagang 10 kilo. Naon pihayameun? Kira-kira jadi hinaan moal. Baradaya pihayameun dagangkeun. Laku moal? Laku da dagang? Naon? Isuk-isuk makal kana piring tisin. Baradaya pijelemaeun. Naon? Air mani teteskan ke pisin. Dagangkeun ibu bade pijelemaeun. Ternyata ya bahannya pun main-main betul. Satu mati. Fahyakun kemudian dihidupkan. Termasuk di alam rahim, kubrak ke alam dunia satu paket. Summa yumitukum. Kenapa menggunakan kalimat summa? Al Ustaz sering ngadugikeun kalimat summa teh sebagai bentuk huruf ataf, bentuknya lil istidrak, tapi dikategorikan memiliki fungsi makna tartib intisal. Ayat ketersambungan tapi membutuhkan waktu yang lama. Fahyakum tumma yumitukum tumma yuhyikum tumma ilaihi. Ternyata kita mati 2 kali, hidup. Nah, itu jadi permasalahan kita, apakah hidup di dunia ini sudahkah ada jaminan dari Allah? Pertanyaan pertama, tos aya jaminan teu urusan dunia rizki nati Allah? Udah yakin teu urang dijamin hidup di alam dunia? Semangat teu neangan duit? Padahal dijamin tapi semangat luar biasa. Ini kan sudah dijamin. Wa min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap luku merayap ayeuna dirizkianku Allah. Bujang-bujang ting ayeuna urang nepi ka cak ku Allah di rizkian kadaran cak naon? Rengit. Mun dibalapkeun lumpat gancang cak gancang rengit. Tapi kunaon make benang wae. Allah menyediakan. Tapi kan katos nyanyi di kita. Kita aja kan lagu tentang rizki cak. Kitab di dinding, diam-diam datang seekor lalu. Oke. Cak nu ngadatangan rengit nu ngadatangan cak. Kusaha digerakkeun anak? Karena sudah ada jaminan. Nu penting mah aya cak usaha, naon usahana? Ngarayap. Yang penting aja usaha di alam dunia, rizki sudah dijamin. Sekali lagi, dijamin dunia, rizki dunia dijamin, untuk makanan minuman dijamin. Semangat enggak? Semangat tak luar biasa. Akhirat sudah ada jaminan di surga. Semangat enggak? Mestinya perkara mutan dijamin jauh berkali lipat semangat kita untuk berbekal. Maka Allah mengatakan wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Tapi ka Rasul kan supaya anjeun menang pahala engke di akhirat, awas hati-hati lisan anjeun nepi ka urusan lisan menjadi urusan iman kepada Allah dan urusan iman kepada yaumil akhir. Dina hadis kan di kitab Arba'in Nawawi kalau tidak salah nomor hadis yang ke-14, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir al yakul khairon auliyasmut. Banyak kan masuk manusia ke dalam neraka itu. Pernah ditanya Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang paling banyak menyebabkan manusia masuk dalam neraka? Rasul mengatakan al-hammu wal farj, lisan dan kemaluan. Atau punten lima pisan. Ibu bapak mengingin uleman di pangarsana Bapak Tohirin, angkat dimiti ini kaulah konangan. Panurang malam menaik konangan terus pikir bolak balik. Mama 100.000, 50.000. Sok itu. Atau tadi pikir-pikir lah sebagian mah. Oke, ini tadi itu mulai makan. Mama, daging namang ngeunah. Ngantuas kene. Aya nu kitu. Apakah bisa tidak untuk ngomong seperti itu? Karek urusan nu kitu itu menjadi masalah yang luar biasa. Nepi ka kieu urusan anak, punten. Aya batur ngageduhan bumi.
kentengna beureum, ontobna catna beureum, cat temokna beureum, keramik lagi dikersakeun beureum, nepi ka dilebet lagi ornamena, mun ngaliwat ka imah eta kumaha? Lain imah teh ni beureum-beureum, nah teu bisa mun cicing teu ngomong kitu, kahayang saha nyieun imah ornamen beureum, kahayang nepo ka imah, nah urusan jeung urang. Nya siga imun aya ibu-ibu hek ka pangajian maka tiung beureum, bajuna hidung, eueuh meuli siki-siki saga. Kahayang sama make baju kitu. Kahayang makana biarkan. Kan ternyata punten urusan lisan bukan urusan hal yang mudah. Di antara bentuk ibadah yang paling susah, bahkan bisa jadi lebih susah dibandingkan dengan tahajud dan maca Quran, di antawisna menjaga mulut. Cek urang macing atau aki-aki eta make kopiah baju batik, kahandapna ukur make training. Cing atuh teu pantas kahayang sama make training di baju batik. Keun bae da kahayangna. Nah teu bisa mun cicing teu ngomong kitu. Ternyata aya di omonganna teh. Nah, ternyata bukan hal yang mudah untuk menjaga lisan itu. Makanya betul kan pernah ngoping aya lagu Aaging, jaga hati juga. Jagalah hati, belalang kupu-kupu. Oke, fokus agak-agakna. Oke, ternyata urusan lisan itu bukan urusannya hal yang mudah. Termasuk di keluarga. Ibu punten, sebaik-baiknya suami adalah orang yang paling baik akhlak kepada istrinya. Kalau menemukan sebuah hadis kalimat begini, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Akmalul mu'minina, yang paling sempurna iman seseorang itu ahsanuhum khuluqa, orang yang terbaik akhlak. Khiyarukum linisaikum, laki-laki yang paling baik imannya adalah yang paling baik akhlak kepada istrinya. Manawa sareng manawi punten, mamah punten upami teu rapot hoyong kaleueutan. Osok kitu. Bari ditunjukkeun kitu. Mamah punten eta hoyong dipangagaleus pangyanakeun eta. Osok lebih sopan. Ada tidak mudah. Bukan hal yang mudah kan? Ya. Kawatur mah menaros Ustaz, dupi karan saudik laras, tetapi sepayun sak digede cenah. Paling ge 100 meter lajeng ka palit kalian sakitu mangga, lajeng ka dia mohon Ustaz. Masa kitu? Masuk ada sopan kan sanes mah kan teu meunaskeun balik nyaruan kana rukupan yang diharamkan itu. Boleh enggak sewaktu-waktu Ustaz, dupi ka teuing sia. Oh, paling itu, pabih keneh. Abi ka pamanuk lajeng ka palit itu. Masuk dia dengan gitu. Apa? Menakan tiung mamah ningal di palit itu. Masuk. Kunaon ari batur meuni sopanna luar biasa. Tapi ari ka pamajikan ini maka sebaik-baiknya. Oke, Abdi menyampaikan di bagian yang terakhir. Menyampaikan sedikit. Sanes dalil tapi nya dia punten sanes dalil. Tapi mudah-mudahan untuk mudah diingat oleh kita dengan landasan beraneka ragam macam dalil. Tapi ya urutannya bukan dalil. Nungaran salaki ngabogaan kewajiban kanu jadi pamajikan. Kan itu di antara bentuk dalilnya adalah tiada lain adalah ku angkusakum wa ahlikum naro. Jagalah diri kamu sekalian dan keluargamu, di dalamnya termasuk istri kita. Istri kita. Ustaz, istrinya bukan satu, istri kita. Pan abdi alhamdulillah gaduh murang kali teh tilu dina istri anu kahiji. Nya ada hiji-hiji mah dia teh nyebat anu kedua. Gaduh istri, gaduh punten, gaduh murang kali tilu dina istri anu kahiji. Entos kitu. Kenging teh nyados kitu. Abdi gaduh murang kali tilu dina istri anu titik sakitu kituna. Nah mah kujug sekrenge segala wae. Oke. Nungaran ajeuna salaki ngagaduhan kewajiban kanu janten istri. Bahasa urang Tanjung Siang jeung bahasa urang Binong moal pati jauh disebut ngaranna pamajikan. Lamun ari pamajikan teh bahasa Sanskerta, bahasa Kirata, tapi dikira-kira tapi
nyata pandi urang ge pangaran kadaharan teh pan kirata teh comro oncom di jero pan dikira-kira tapi nyata kan comro misro amis di jero pan longah pan bolong di tengah cilok aci dicolok cireng aci digoreng cimol aci digemuan bener kan kata kirata dikira-kira tapi nyata segala disingkat pan urang mah di dieu mah nya pan basreng oge batagor baso tahu goreng kan anu tuh pernah menakan mah dipikaina pisang cek beja macam ibu-ibu pipis terangisan tuh gitu oke ya sabab tuh di urang pan gitu kalimat nanti makanya kasebutkan seueur di urang istilah-istilah ya istilah-istilah memang disingkat dikeuna dahareun segala macam maka termasuk nungaran pamajikan ge eta teh cenah cek bahasa kolot abdi mah kirata keur ngababarikeun nginget kawajiban salaki teh ngabogaan kawajiban kanu jadi pamajikan hiji pa dua ma tilu ji opat kan hiji pa urusan masalah pakaian hiji masalah urusan pakaian kan belum dianggap sempurna seorang perempuan menutupi auratnya kalau tidak syar'i. Aya kasebatkeun min jalabibihinna bagian dadanya tertutup tidak membentuk bagian tubuhnya tidak kelihatan ketat. Pan ayeuna mah seueur pisan atuh da nu sare ini ka pasar. Baju tidur ge panda diparakekeun ini ka pasar teh. Atuh saeutik hampura. Lalaki anu membiarkan pamajikanana pakai pakaian yang tidak sopan kahandapna pakai salana naon ngaran teh ibu nunjang anjing teh lejing kaluhurna make seprit naon nya kahandapna lejing kaluhurna seprit makaning awak denok nya gede nya ponok persis pisan jika munding di bajuan lain ngahinakeun tapi sesuaikah dengan aturan Islam tidak kewajiban salaki nu kahiji pastikan nungaran pamajikan benar-benar menutup aurat wajibna nutup aurat dengan kewajiban yang lain sama ting wajibna nutup aurat jeung wajibna salat sami teh juga imam nutup aurat 25% salat 100% enggak sama wajibnya tidak dipilah-pilah sama wajibna masuk aya keneh anu wantuneun atuh moekeun baju pakai ciput hungkul baju ponok anak kikituan cia naon aya ustad meni era ustad pamri jeung batur nah kudu era ustad ku Allah teu gaduh kaisin mana imannya yang kedua mana disebut sifat ihsanna gak ada berarti hiji tak pastikan ketat pastikan supaya naon supaya bahagia berkeluarganya jangan pernah membiarkan yang namanya istri menggunakan pakaian yang tidak diridhoi Allah yang padanya akan mendapatkan laknat Allah efek samping keluarga tidak akan pernah bahagia dunia dan akhirat karena gara-gara bisa jadi urusan pakaian itu bermasalah pada budak ayeuna meni resep marake celana jin baju kaos diarasupkeun pendarakan bujur ka ditu ka dia atuh murah ini tempo anu kitu teh atuh da ditempo dosa tadi tempat urusan mubadir bingung jadi tak urusan masalah pakaian jipa masalah pakaian kedua masalah maraban nya maraban hampura bahasana udah kasar masihan katuangan masihan kaleueutan kan tidak mudah punten jadi saeukeuna nu nyawah kitu nya kira ari usum muhalodo sok teteh sok digilir-gilir cai osoknya kadang-kadang mah ujung-ujung halodo cenah ngijig gitu ya diantar itu abdi tayang siang kieu nu gaduh sawah di daerah Lamping bahasana teh aya 7 jalmi wayahna akang bagian poe Senen ieu bagian poe anu wayahna 2 poe sakali abah abdi kalebetkeun lebetna cenah wayahna ti jam 8 nyebor sawahna ti jam 8 nepi ka jam 12 abdi dikersakeun batur ti jam 6 nepi ka jam 8 abdi ti jam 8 nepi ka jam 12 rasaan malantis lah sakitu nepi kabeh kacayan karek ke jam 7:30 geus kaloyong ka sawah teh uralang koreleng aya keneh jalema bagian batur
Tengah salapan geus ngoloyong. Barjing maneh nagacan, parak kan lantis nyaborana teh. Pake suku we saeutik. Dadak kanu manehna pasorkeun kanu urang. Pan geunah tah ti jam setengah salapan, tika jam 12, total we abdi teh. Tina 100 batak, awon-awon masuk kenging genep kintal mah. Sakintal nanti dikersakan 700.000. Menang genep kintal dijual sadayana. Genep kali 7 4.200.000. Umi ladang pare eta ieu 4.200.000. Mangga ku Umi 4 juta na abdi merek nyungkeun anu 200.000 na. Hiji bari diange meser kopiah. Nu kadua rek dipake meuli baju koko da geus kujil. Nu sajena tak ieu keur meuli kopi. Nya, Bang nyebutkeun pada di dieu aya kopi. Alhamdulillah. Kela anu jadi pertanyaan, ya keur naon di dieu? Di opi moal jadi pajangan bungkung. Ada dibungkus moal dibikal tidak. Aduh punten. Punten foto hirinya tur punten pisan tong yang apa deui. Aku sagak geuna. Ini ternyata deler abdi ngital ku istri diangemuk kena sapali kang umurang kali anjeunna ngagaleus sapali. Aya aturan ngajual pare keur meuli beas. Dipake we sehat sadayana segala macamna. Abdi menakan hadis, punten-punten ngami kitabna nya abdi nyanak hadisna dumeh kapenat dina kitab Sulamut Taufiq. Di dinya aya hadis riwayat Imam Ahmad. Man shalla bi saubin bi asyra darahima. Sing sajalmi nu ange-angean, sing sajalmi nu salat ngange-angean, angeanana hargana 10 dirham. Sebatkeunlah sadirham teh 50.000. Jadi lamun 10 dirham, ya hargana 10 dirham, sabirham 50.000, berarti 500.000. Sing sahajalma nu salat make baju 10 dirham, dirhamun min haramin. Sadirham tinu haram, maka salatnya tidak akan diterima. Bahasana tidak manfaat salatnya, tidak manfaat zakatnya, tidak manfaat tahajudnya, tidak manfaat saumnya. Aktivitas amal apapun yang bersumber makanan tina barang anu tadi semuanya tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu. Kenapa? Ada salah satu cara yang tidak halal, tidak sesuai dengan kesepakatan bersama. Naon anu jadi ngaganjelna? Ladang ngorehkeun cai padahal jatah abdi di jam salapan, setengah salapan geus digedorkeun ka sawah abdi. Berarti ada unsur genep kintal sebahagian keharaman, bukan haram parekna tapi haram cara tina nyiramna. Maka semuanya idat tama'al halal wal haram hulibal haram, maka bercampur antara halal dengan haram dianggap haram kabeh. Maka setiap menggunakan mukena eta maka dijamin tidak akan pernah diterima ibadah salatna ku Allah. Dipake haji baju mukena eta moal diterima hajina, dipake Idul Fitri mukena eta moal diterima ibadahna. Nah sabna ada salah satu cara memberikan pakaian atau sumber makanannya dari barang yang haram. Hadis riwayat Imam Ahmad, titip dilih aya anu kitu tidak insyaallah teu aya. Ya da keur ngaji segala lain urusan masalah sawah. Sebahagiannya diantos nanti itu. Hiji, saya tadi antus nanti hiji masalah pakaian, dua masalah maraban, tilu masalah, nah itu masalah ngaji. Nyata, ya ibu pangitan salami nikah sareng bapak, bapak nikah sareng ibu. Bapak kantos sekali-kali mama cing penasaran, hayang nempo hari sholat mamah bener henteu pasok. Atau sekali-kali mama cing pangbacakeun bacaan Allahu Akbar lalu Allah maba'id baini wa baina khotoya nepi ka salamna hoyong nguping bacaan salat mama teh siga kumaha bener teu macakeun subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirlina cing hoyong ngadangu pernah sekali-kali
asa teu pernah. Atau masukan sabulan sekali silih Bandungan baca Quran pernah. Di antawisna berarti kegagalan umat Islam loba teh ngagugulung sifat kagengsi jeung kaera sieun lamun kasalahan kapangih ku batur borok tingku batur ku salaki ge embung kapangih kakurangan tingkat kemampuan. Ngaji kieu mah loba nu datang di pangajian di dinya panginten bulanan atau di pekanan darongkap ketinggal cicing. Tapi kabayang teu mun sakali-kali mah saur ustad di pedek dongkap ka dieu. Ustad, atur punten sasih payun mah abdi ka dieu, kan abdi moal ceramahan. Pade naonnya rek nyobaan ngetes bacaan Quran saurang rek ngaji. Bias bedau, nah kadang-kadang artinya bukan apa-apa, tapi pastikan abdi meyakinkan, pastikan ruku yang dilakukan oleh istri kita sudahkah benar tangannya mencengkram bagian lututnya dan bagian bokongnya itu dalam keadaan lurus, bener teu pastikan. Tingali sujudna bener teu ayeuna kaarna sambil hidungna dua telapak tangannya lututna dan bagian bener gak terpisah antara paha dengan lambungnya. Kan teu sae teh salat dina kaayaan bari rapat teh pan kita misian mah aya teh salat pameget mah sareng istri benten istri mah kada dieu teh naon misi rayu kana masalah itana bukan pan aya nu kitu wajib begini enggak juga padahal tidak ada bedanya laki-laki dengan perempuan di dalam kaifiat entanglah pengagun tingkat gengsi ya kadang kawis mah itu jalmi teh di dia pun kan, Kang, kaseureun tiasa adan, tapi nu adan eta deui. Nasabna ngerakeun cenah urang mah lagamna goreng. Naon masalah? Apakah yang dinilai lagamnya bukan? Bukan. Tapi apa? Benar bacaannya, kaifiatnya benar dan niatnya itu yang paling utama. Karena lagamna teh jadi masalah. Uang mun adan kieu, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sah teu? Sah jadi masalah. Sanajan seenak-enakna lagam, tapi niatnya karena bukan lillahi ta'ala, bukan karena Allah, kan tidak jadi nilai amal solehnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Gua Ustaz, jamaah subuh kurang teh gara-gara adan alus teh. Ini HP engke mah ketua jamaah. Mun bisa adan subuh ulah alus-alus teh. Ya. Cukup nu kieu adan copot mik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kan ka masjid gawe jelema teh. Sanu adan patohirin paingan. Balik deui we teh. Atuh lumayan tuh nempo-nempo masjid waktu subuh nya. Kitu ting teh ulah ada teh hadenya. Tapi ulah deui nu siga kudu dicontohkeun. Deui kan cenah. Tongku kolot teh ada sebut teh budak ngora. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Ari naras. Menang teh dan gitu. Menang. Geus anu nyarek. Cuman masalahna pantes teh. Berarti Islam juga butuh kepantasan. Bener. Tadi ngeunaheun saja nu masakan kurang, da make nilai kepantasan. Abayang mun imam Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Mun kitu lagamna. Menyalahi aturan tajwid tidak? Tidak. Makhrajul huruf penyalah tidak? Panjang pendeknya salah tidak? Tidak. Tapi apa yang kurang? Kepantasannya tidak ada. Anta bisa dipakai gitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Ada panjang pundak bener kan? Ini masalah tidak? Menjadi masalah. Mau ditamahan lagu sunnah apa pi omongan? Iyyaka na'budu wa iyyaka.
Pantai menang. Atau aku kagak geng. Ini ternyata Islam juga butuh nilai kepantasan juga. Itu makanya kenapa ya, pantaskanlah dirimu di saat kamu akan memasuki masjid-masjid. Kudu zinatakum inda kulli masjid. Kan kudu ayat kepantasan. Kenapa menyarankan pakai minyak wangi, pakaian yang terbagus sebagai memperlihatkan bentuk rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rahimakumullah. Enten hiji penginten tadi seorang suami itu urusan masalah pakaian, dua masalah maraban, tilu masalah ngaji, nu terakhir kan bingung jelaskan anak dia urusan masalah numpakan. Itu ibadah bukan? Masalah ibadah juga. Hiji bacakan doanya dulu. Entong ayeuna rurusuhan teuing, abong ayeuna halal gapruk we. Poho doana kala ka masa doa. Allah mabarik kana fi marjau kana wakin. Apana salah doa? Sarua ngahuapan. Kan teh tiasa kitu. Tawakuf sagangkeun. Alhamdulillah rahimakumullah. Ternyata di dalam segala macam hal itu butuh ternyata ilmu. Butuh juga aturan. Bila ternyata urusan dunia pun menggunakan aturan Allah Subhanahu wa taala dan niatnya karena Allah, maka jadilah nilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibah samantami sakit teh imam sebatas ngareah-reah abi ngiring pangitan ngadoakeun wabil khusus pangitan kaneng dia Marcela sareng pangitan AA yang acun permana barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khairin. Mugia anjeunna pangitan dinikahkeunana saras-saras membawa kemaslahatan dunia dan akhirah. Allah jadikan dua insan yang selalu dibersamakan untuk menambahkan kualitas iman serta ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sakali deui lain harta anu matak jadi keuntungan bahagia orang di alam dunia, tapi artinya harta pun dibutuhkan selama untuk peningkatan kualitas iman serta ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu, biosnya abdi ngadugikeun sakedik panginten disiniran anu kantos kadugikeun panginten di palihan ditu. Bios izinkeun nya. Mun jadinya bak ka Bandung nyimpang heula ka Ciranjang. Pangarti teu berat ngandung ibu tapi mangfaatna panjang. Lauk emas akan bandeng disamperan ku Japati. Boga emas moal langgeng teteh cara boga pangarti. Oke jam 1 gituan aja. Hiji deui bae, bae teu nyambung oge. Salawe dibagi 5. Titik-titik totol-totol. Awewe zaman ayeuna leutik-leutik rasa porotol. Vitamin. Waktu atur puntennya pilih anu teu nyambung, tawakuf saageun-ageunna. Nya, pan ayeuna mah aya peribahasa panginten ti Pun Adi, aya peribahasa Garut anu teu nyambung. Buruk-buruk papan jati, tulisan buruk jangan dihina. Apa judulnya teh nyambung? Nya, pan judulna ge peribahasa anu teu nyambung, buruk-buruk papan jati, tulisan buruk jangan dihina. Pan teu nyambung. Ayo nyambung. Buah jeruk, buah delima, buah mangga, buah durian. Itulah jenis buah-buahan. Kita terputan anu saageng-agengna anu laresna pangipung tina katantosan Al-Qur'an sareng hadisna anu lepat tina kabodohan kakadiran timburing. Mugi Allah ngahapunten kana kakirangan peribadas. Atur punten pilih kata-kata anu ngabeletruk kana tuur, ngabelentrang kana tarang. Pilih aya kata-kata nu ponok nyogoh, panjang nyugah, nu ponok jadi orok, nu panjang jadi budak. Atur punten anu saageng-agengna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika